Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, singkuring makirang merenahnya mengungkapkan undak usukna dalain dalang ke mobil mau dibayar ya gese mual saksana simkuring jujur kelas mualimin teh begitu ngadang Ustadz Lili ceramah eta kecap-kecap tadi jadi favorit nepi ka ditulis ku simkuring mah direkam nepi ka diturutan mata pengajian simkuring lamun ngamimitian teh siga nembe pembawa acara siga nu heueuh we gitu utek tongo beunteu teu kaharti naon gitu. Walang taga walang taga geus ka ditu nama ah biasa we da teu ngarti ngomong eta ge gitu. Nah memang beliau alhamdulillah mangrupikeun guru simkuring secara tidak langsung. Da nuju mualimin memang favorit teh dugi ka kelas 3 mualimin teh terus. Beres kelas 3 mah tadi ka kamana we ngaleungit teh. Nah, alhamdulillah panginten diteraskeun ku putrana ayeuna saduus sanada nyepleis pisan siga bapana itu. Ngan rada cunihin yeuh mah. Gitu eta hungkul bedana teh. Ngan hanyakal eueuh kawani geus ya kitu. Salajengna hiji hal anu kurang kedah dipahami dina ajaran Islam. Al-Islam teh ajaran aturan anu loyog cocok jeung manusia pak. Eta merek diakui rek henteu Quran teh cocok. Naha? Secara dalil nakli mah geus teu diomongkeun, jelas seueur dina ayat Quran nerangkeun kumaha yen Islam teh mangrupikeun aturan nu loyog cocok jeung manusia. Nepi ka dina Al-Qur'an aya kecap ya ayuhan nas, aya dikecap hudalin nas. Nuduhkeun yen Al-Qur'an mah lain keur jalma nu iman jeung nu takwa hungkul tapi aturan keur manusia secara umum. Nu kadua secara akli oge jelas atuh kaharti. Naha sabab ari Al-Qur'an teh ciptaan Allah. Jelema teh ciptaan Allah. Ayeuna aturan teh diciptakeun kunu nyiptakeun jelema. Cik kira-kira cocok moal. Pasti cocok atuh. Bapak meuli Sony, meuli TV merek Sony. Terus di dinya teh aya buku petunjukna. Di mana nyati produksi anu ngajian produk eta cik percaya moal lamun eta buku bakal ngabereskeun eta TV pasti dipercaya sabab buku petunjukna teh nu ngajieunna produsen nu ngajieun produk eta hartina pasti eusina teh bakal naon loyog cocok jeung kondisi produk anu dijieun matak lamun Al-Qur'an dijadikeun pituduh aturan keur manusia pang cocok-cocokna sabab dijieun kunu nyiptakeun manusia. Matak lamun urang maca Qur'an dina Qur'an seueur ayat-ayat anu keur merenahkeun kahirupan manusia. Di antarana naon? Di antarana Allah ngunikakeun la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah nguningakeun Allah moal mungkin mere taklip mere tuntutan ka jiwa nu mana bae illa wus'aha kajaba loyog cocok jeung kamampuan nu dimiliki ku eta jiwa. Tah ayat eta teh naon anu nyababkeun loyog jeung kahirupan manusia. Nah ayat eta teh nuduhkeun jadi naon bet cocok. Sabab di antara fitrah manusia teh nyaeta jelema mah hirup teh mung susah. Jelema mah makhluk nu hirupna teh hayang gampang, hayang enteng, embung hese mung rudet. Kan kitu nya manusia mah cok di dieu. Aya teu jelema nu hirupna hayang hese.
Aya teh ibu nu hirupna hayang susah aya teh Bu. Ni bosan cenah ni senang wae hayang susah cenah aya teh Bu. Moal aya. Kabeh jelema mah hirupna teh hayang gampang. Hayang enteng. Matak nalika manusia menang kasulitan, menang kasusah, manusia bakal mikir, bakal diputar otaknya supaya naon, supaya keluar tina kasusah, supaya keluar tina kasulitan. Matak sok ku ibu ku bapa perhatikan ayat produk-produk jenan jelema nu ngahesekeun ayat inovasi yang dibuat oleh manusia itu semuanya berasal dari apa? Berasal dari kesulitan. Jadi lain pedah pinter Pak jelema ngajian HP teh. Lain pedah pinter ngajian jelema teh HP lain, tapi pedah jelema teh embung susah. Susah naon? Susah leumpang ka imah ditu rek ngabejaan isuk aya pangajian. Ah cenah no hubungan. Nya panhoroream leumpang ka ditu pirage datang, Bu enjing ngaos panhoroream. Mentak mikir, kumaha carana ngara bisa kabejaan tapi teu kudu leumpang. Bijil we teleponnya Pak. Pan telepon teh lahir teh gara-gara jelema teh embung susah. Geus aya telepon make kabel, pek teh susah keneh wae. Nah, da kenelpon pan rek bari nyeuseuh, bari aduh karagok ieu kabel. Mikir deui, kumaha carana ngarah ieu telepon bisa dibawa-bawa teu kudu aya kabelan. Lahir wae handphone. Jadi lamun ibu jeung bapa rek merhatikeun setiap inovasi jelema, semua lahir bukan karena manusia itu cerdas. Tapi manusia tidak mau susah. Gara-gara susah jadi we cerdas gitu. Kunaon sok si Thomas Alva Edison ngajian bola lampu. Mung susah lain pintar budak eta teh. Sok dia baca dina sejarahnya, Thomas Edison tidak termasuk orang yang cerdas. Ngan jelema ka asup jelema numbung susah. Unggal peuting poek teu katempo. Ah, milieur mikir kumaha carana ngarah peuting poek bisa katempo. Tah jadi we bola lampu. Jadi kesulitanlah yang membuat manusia diputar otaknya supaya melahirkan inovasi-inovasi. Mata kecapnya inna ma'al usri. Nah hanya bet kecap mati usrin hela lain yusron hela. Sebab memang kercan boga ilmu mah susah nanawan. Tapi ketika kesulitan itu terus membuat manusia tidak nyaman hidupnya diputar otaknya. Lahirlah sesuatu yang bisa memudahkan kesulitan hidupnya. Nabet lahir mesin cuci, Bu. Nabet aya mesin cuci, sok. Lain ibu teh cerdasnya. Ibu teh embung nyeuseuh teh kitu. Hoream nyeuseuh, leungeun raruksa kage pedicure, medicure-nya, Bu. Naon pedicure, medicure teh? Geus diurus kulit, reot, naon dipake nyeuseuh. Geus alus dialus-alus kuku potong dipake nyeuseuh. Ah, niriweuh. Mikir, kumaha carana ngarah baju bersih tapi leungeun teu terewat. Lahirlah mesin cuci. Kitu dong yang mesin cuci teh, Bu. Jadi dari hal yang susah lah lahirlah apa? Lahirlah inovasi. Pek teh geus aya mesin cuci teh susah deui wae nya. Weh nya pan geus dibersihkeun teh kudu dipeureut meureun. Walah kabayang eta meureut anuk nyokanol nya panjang, diripu. Tontonan komosi mut banyak-banyak. Mutar deui kumaha carana ngarah ieu geus diseuseu teh garing tapi teu capek. Lahirlah pengering. Nah, nya bae pengering pan. Matak mesin cuci digigiran naon? Pengering. Gara-gara naon pengering? Mung susah jelema mah. Pek teh geus aya pengering susah keneh wae teu? Susah keneh wae. Nah, da rek diasupkeun tina mesin cuci kana pengering teh kudu dinaon? Dielapkeun heula. Tete dilakukan tepan kena cangking teh lumayan tete. Kitukun, kocokun, asukun kena pengering. Asukun pengering. Lila deh wae. Mikir deh. Tungtungna ayeuna nama ayam mesin cuci teh. Kari mencet. Tapi eusina naon. Geus nyeuseuh. Geus ngasupkeun cai sorangan. Geus ngeringkeun sorangan. Nepi kadu paling canggih mah Bu naon. Geus ngalicin sorangan. Tacan aya di dia. Ah amang atuh sadeus. Tong di dia wae tuh ka Bandung. Itu. Aya di Bandung mah Bu. Jadi diasupkan baju teh geus ngasian cai, nyeuseuh, ngeringkeun, langsung dilicin. Nya ka laundry. Ya bener teh. Pan lahirna laundry teh kusabab jelema teh mung susah nyeuseuh. Ya kan begitu.
Jadi kalau Bapak mau jujur, semua inovasi yang lahir itu lahir dari kesulitan. Makanya ketika inovasi yang dibuat tidak membuat manusia jadi mudah, ditinggalkan. Cok, ibu boga HP canggih, touchscreennya punya, nanti bisa makena, cik, dibalangkan deh. Begitu disadap bingung, alah aku mau ayo, mencet yuk karena yuk karena foto, mencet yuk karena SMS. Makanya ke pengajian, yuk gandeng dah HP Cina itu. Ini era teh kieu jemput. Tadi lama diteuneun di dieu HP teh hayang katemong. Begitu teu bisa makena, sumputkeun we era. Eta HP-na goreng patut lain. HP-na mah alus jeung canggih, ngan teu karasa manfaat ku ibu, teu karasa gampangna. Da can diajar. Makanya itulah yang disebut dengan manusia. Jadi jelema mah tidak mau susah, selalu ingin mudah. Makanya, nah, ku konsep mudah inilah manusia bisa dengan mudah diatur jeung dibobodo. Ya Bu, mata konsep penipuan selalu menggunakan konsep apa? Konsep kemudahan. Sakitu geus apal katipu ku investasi eta, katipu di. Kunaon? Sabab nu diiklan kena kemudahan. Sok tinggal ku bapak di TV. Aya iklan nu ngahesekeun. Minum obat ini, setahun baru sembuh. Ah, moal payu eta obat. Matak payu teh nya, Bu. Ah, minum ayeuna isuk cager. Minum obat ieu langsung beleger. Pan gitu. Begitu, minum obat ieu rusak. Moal payu. Matak iklan mah memudahkan. Nepikeun ka iklan rokok wae memudahkan nya, Ustaz Dudung. Eta sok dina TV iklan rokok memudahkan teh, Bu? Memudahkan naon? Terkena penyakit jantung. Iklan saludung ieu mah. Mangga teraskeun we, teu mah. Da teu haram. Ngan ieu mah kenerangkeun yen nu ngaranna jelema mah bakal mudah terpengaruh kalau memberikan isinya apa? Kemudahan. Cok, ngejebloknya, Pak. Keur mah loba hutang bapak teh. Begitu ngejeblok iklan, menyelesaikan masalah tanpa. Wah, kata jolang sih gue nya melotot, tah iya solusi cuman gitu. Ya kan biasa namanya apa masalah teh dibereskan ku naon, ku masalah deh, iya mah alus menyelesaikan masalah tanpa tah iya cina nukil karena solusi. Mata temikir deh jok, gadekeun motor, gadekeun mobil, geus kitu motor terbalik, mobil eueuh duit namahan. Cita kira-kira mun maca eta deh bakal bungah moal. Wah, jalan penipuan. Tapi hartina naon? Berarti jelema mah paling gampang lamun dibobodo ku naon? Ku kemudahan. Lamun dibibita ku naon? Ku kemudahan. Makanya iklan belajar wae eta mah kan memudahkan ya. Anda ingin mudah belajar bahasa Inggris? Tuh. Belajar bahasa Inggris semudah mengedipkan mata. Waduh, kabeh jol kabita atuh. Iklan bahasa Arab wae digampangkeun ya nama Bu. Ayeuna 24 jam bisa maca kitab. 42 jam bisa nafsirkeun Quran. Nepi ka sajam diajar langsung aya kate bisa. Kabita teu? Oh, kabarita teu. Da memudahkan. Kenapa? Karena memudahkan itu adalah sifat dari fitrah manusia. Matakna Allah ge, Islam ge nu jadi iklanna naon? Iklan-iklan yang memudahkan. Di antaranya ayat tadi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan memberikan tuntutan kecuali sesuai dengan kemampuan yang dimiliki oleh manusia itu. Tak ayat ieu teh Bu ayat nunjukkeun kemudahan. Naha artina moal mungkin aya jelema dibere tuntutan ku Allah bari jeung jelema teu boga kemampuan nu eta moal mungkin. Artina manusia bakal mampu ngawujudkeun sabab eta ujian loyog cocok jeung kemampuan nu dimiliki oleh manusia. Cik, dupi nu ical artos teh saha, Pak? Nu gaduh artos atau gaduh artos? Tuh. Pernah kabejakeun nu teu boga duit leungit duit? Tah eta teh illa wus'aha teh. Nepikeun ka leungit duit ge nya, Pak, disesuaikeun jeung kemampuan saberaha duit. Lamun bapak gaduh duit 1 juta, kira-kira bakal leungit 1 juta 50 mah?
Sabaraha tuh? Maksimal 1 juta. Tah eta teh illa wus'aha. Moal aya jelema boga duit 1 juta, leungit 1 juta 50 perak moal. Nah, apa duit tadi ngan 1 juta? Matak lamun bapa jeung ibu jujur da diitung-itung mah nya atuh ujian ti Allah teh teu berat, eueuh nu berat enteng kabeh ge. Berat teh peda urang salah mahamkeun anu dibere ku Allah. Aya jelema leungit miliaran, wajar teu? Wajar. Berarti eta jelema boga duit sabaraha? Tuh leuwih tinu leungitnya. Moal mungkin jelema leungit miliaran aya penghasilan 1 juta moal mungkin. Leungit miliaran teh berarti boga duit. Nah, maksimal saleung esa gede anu leungit. Eta maksimal leungitna teh gitu. Hartina naon? Biasana mah minimal. Sok ku bapa diitung-itung. Da diitung-itung nu leungit teh tara leuwih gede tibatan nu dipimilih. Selalu saja kurang, maksimal sesuai dengan apa yang kita miliki. Dupi nu ical motor saha, Pak? Tuh geuningannya nu gaduh motor, nu teu gaduh motor bakal ical moal. Tuh matak mending boga mending teu. Nya matakna ge. Mun lain masalah leungit mah keur nerangkeun yen leungit motor teh hartina boga motor. Nu teu boga motor mah tara leungit. Ya tara leungit motornya, Bu. Matak mending boga mending henteu, Bu. Mending henteu, nya mending henteu da teu boga ibu mah. Tah eta teh geus bener ibu teh jawab teh alus. Dan sok stres teh naon kahayang teu cocok jeung kenyataan. Hayang boga motor tapi teu boga, tah eta nu stres mah. Dupi nu lieur ku pamajikan saha? Sadeus. Tah aja matakna ge, teu boga pamajikan. Nu teu boga pamajikan mah moal lieur ku pamajikan. Paling lieur. Nya. Hartina la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Loyok cocok jeung kamampuan nu dipiliki ku jelema. Lieur ku salaki teh pedah ibu boga salaki. Lieur ku budak teh pedah ibu boga. Matak lamun embung lieur tong sok loba hayang kaboga. Da aya jelema hayang boga mah berarti ku siap jeung naonna? Siap jeung lieurna teteh. Kunaon boga panyakit jantung bapak? Karena udud wae teh sok ulah sok suudun karena udud teh. Tah, jelema boga panyakit jantung teh lain pedah udud, pedah boga jantung. Sok nu teu boga jantung udud bakal panyakit jantung moal, Pak. Moal. Tah, Pak eta teh illa wus'aha. Matakna moal aya jelema dibere taklif anu leuwih tina anu dipimiliku manusia. Mataknya Pak, ajaran Islam mah loyog cocok jeung naon? Jeung fitrah manusia. Naon? Enteng, gampang, teu hese. Sok, ku bapa dicek. Aya aturan Islam nu hese? Aya aturan Islam nu susah aya teu, Bu? Moal aya. Ngan? Ah, nu eta mah lain hese, eueuh kawah nitih teh tadi ge. Ngan nu jelas mah lamun urang jujur moal aya. Sok, bapak, lamun digawe di kantornya, Pak, orang hitung-hitungnya. Bapak di kantor atau di pabrik, di damah sadinten seberapa jam nu wajib? 8 jam. Sadintennya. Menang mengete, itu 8 jam, teh. Menang mengete, kia, lamun tunu di piurang bobo, itu ku pengawas. Ke digawe tenundu, tar, cek pengawas, aduh, bapak ini hawatos, ya. Kulam lah tuh di ditu. Gitu, tuh, Pak. Wah, bener tuh dihapak, disebrednya, Pak, siap, molor, gitu. Sok enak bandingkeun jeung Islam. Salat nu wajib sadinten sabaraha kali? Sakali salat sabaraha jam? Teuh, nya Pak. Salat mah sakitu wajib nyahareup Allah dan sakali salat teh paling 5 menit. Jilamun dikali 5? 25 menit. Di pabrik di kantor 8 jam. Teu bisa menge. Sok bapak lamun keur salat nunutan. Cik Nabi titah paksakeun salat, titah sare. Nah. Eta cik Nabi idza na'asa ahadukum wa huwa yusolli. Apabila seseorang di antara kalian ngantuk padahal sedang salat, lain rek salat, Pak.
Ker sholat ya. Ker gawe. Cek Nabi naon, paksakeun sholat, sarekeun. Cek Nabi falyarkud, sarekeun moal balik. Sok di mana aya aturan aturan gawe siga kitu. Ngan dina Islam. Ya Pak. Sarekeun cek Nabi teh. Nah, berarti sarekeun. Nabi teh teu mentingkeun sholat. Tah di dieu hebatna Islam teh loyog cocok jeung fitrah lain. Justru Nabi teh mentingkeun salat. Naha? Sabab lamun maneh salat bari nunutan cenah moal balik nu dibaca teh. Nu kuduna la a'budu ma ta'budun, make kalimatna panjang la. Aku tidak akan menyembah apa yang kalian sembah. Tauhid. Ku sabab kenundutan a'budu ma ta'budun, aku akan menyembah apa yang kamu. Jadi syirik. Moal balik macana ge. Banyak. Tak iya ya. Matak naon. Cek Nabi naon. Sarekeun. Naha. Sabab eueuh ubar nu paling mujarab. Tunduh ibalti. Matak dipake nyanyi maras pemuda ge. Geus tunduh mah sah. Sare we anger. Da lain maras pemuda ubar nama. Majal keuteuk ku kok yeuh cenah ku rokok. Sok bapa beakeun rokona. Tunduh deui. Kuci kopi, beak cik kopi tunuh deui. Nyebu, ibu cenah ku permen. Beak permen mah tunuh deui we. Ubar mah tunuh mangan hiji, naon sare. Matak abdi mah lamun keur ngaji anu nunutan, tara digerewakeun, antep we. Da eta mah ubarna atuh. Nya ubarna mah eta. Dangke ge lamun geus leungit tunuh, Pak, disare-sare hese. Nya Pak, tapi dipaksakeun geus keur tunuh dipaksakeun hudang da, meunang diukna di pangharepna. Di tukang geus pinuh meunang bingung dihareup disarekeun era ku ustad. Untuk buntat tunduh ah tuntunna mah ngaji teu asup otak jangar dua rugina ya Bu mata dina Islam mah kitu jadi nu sare nu keur salat wae tunduh sarekeun mah lamun keur ngaji tunduh songan geus balik ka dinya ieu ya, fikihna teh ya, hebatna Islam teh lamun salat wae amal nu utama tunuh sina sare cenah bae teh komo pangajian mata lamun ibu ngaji tunuh tong isin sok barobo we baras Pak barobo ente sok leres sok barobo abi mah sok taroskeun di mana pangajian abi mun nuntutan dicarekan tara antep we malah sakapeung mah ditawaran parek jeung bantalna cenah ya. Sekalian atuh bati kunyaah memudahkan geus aya bantal hulang we kieu ngan aslina Bu eta ngan ieu teh keur nuduhkeun yen Islam teh agama gampang sok di mana aya nu kitu digawe moal aya sok bapak keur digawe lapar izin heula rek dahar diijinan moal moal carekan tapi cek Islamnya ida wudi al asya'u wa uqimati sholatu di mana makan malam geus disiapkeun iqomah geus dikumanangkeun awas beda jeung adzan. Adan masih kira mending ngabejaan waktu sholat. Ari iqomah mah berarti geus ngabejaan rek diadegkeun sholat teh. Cek Nabi tuang heula sholat heula. Fabda'u bil asya'i. Heulakeunlah dahar. Berarti Islam teh mentingkeun dahar mentingkeun sholat. Tah ieu nya hebatna Islam teh. Lain mentingkeun dahar sholat. Bising ke di mana keur sholat mikiran anu di eta nya mikiran daging palingan hiji budak aluh ya. Weka sopan geus we eta teh moal bener salat. Tuang heula. Sok di mana aya nu kitu? Ngadina Islam ente. Bapak 8 jam digawe di pabrik jadi kantor sabaraha gajina? Sok hitung, Pak, ngarah ka harti yen urang teh ternyata non salila ieu teh katipu hirup teh. Kiwelah UMR kota ieu kabupaten ieu teh kabupatenna. Pok kota ieu teh. Gua sok iya membuat data palsu kayak dilapor ke Jusar Udung ya. Datanya palsu. Eh kepala desa di dia ya. Nyepan wakil. Ari wakil teh berarti mengganti. Nah ibul fa'il. Berarti itu pengganti fa'il. Nyagi lain fa'il kan ngaganti gitu. Lumayan lah. Seberapa ya UMR saat kabupaten? 2.600.000? Sok kurang hitung. 2.600.000 sabulan. Potong we nya digawe 8 jam sapoe. Potong we ku libur lah nya ngarah teu leur kitu na 10 poe liburna kan urang mah aya libur Sabtu Ahad, aya libur kecepit nasional, aya libur hari anak, aya libur hari buruh, apa libur urang mah Bu?
Aya hari santrinya kamari anyar. Eta diliburkeun teh eta? Diliburkeun teh oge? Tuh nya. Loba libur geus potong lah 10 poe. 20 poe we efektif. Berarti digawe teh 8 kali 20 160 jam. Digaji 2.600.000 cik etang-etang. Sat aya nu gaduh HP canggih cik panghitungkeun. Sat pun tanya ieu miwara ka calon kades ieu. Meni asa ieu teh pun tanya. 2.600.000 bagi 160 sabaraha Ustaz? Sok etang ngarah ka hari. Sabaraha Ustaz? Tah geningan Pak. Bu, digawe sapoe jeput nepikeun ka temenang mangeh teh ngan digaji sajam 16.000 sora. Kali 8 Ustaz. Tong kali hapus kali 8. Tuh kan lumayan istirahat heula. 100 tuh 30 mah nya. Tuh geringan. Jadi bapak ibu digawe di kantor jeung di pabrik 8 jam teh ngan dihargaan 160.000. Cik hitung-hitung ku bapak emot-emot. Gede tanaga, gede duit. Ya. Da lamun jujur mah gede kene tanaga nu dikaluarkeun tibatan duit, tapi eta loyalitas kana jadi pabrik jeung kantor gede teu. Nepikeun gawat hayang jadi kades. Budak panung atuh. Mana aya calon kades kaburangan wae kan otok semangat. Eta ngabelaan da bikin kas era lamun kaburangan, era lamun ieu padahal ngadigaji 160.000. Cik mah kana naon, Pak? Lamun ayeuna bapak tuang weh sadinten sakali tuang 10.000. Istri hiji weh heula, tong hayang dua hiji weh heula. Budak dua berarti opat nya. Opat kali 10 geus 40.000. Makanya jelema aya mah royal dahar teh sapoe 3 kali. Berarti sabaraha? 40 kali 3. Aya gaji tadi sabaraha? 130.000. Rek meuli rokok kumaha? Can pulsa. Can pulsa kuota ayeuna mah, can budak jajan, da teu kaharti atuh ku pikiran. Tapi eta jelema ngudag-ngudag nu teu kaharti da semangat atuh. Sok ena bandingkeun jeung ti Allah. Digawe ngan 25 menit, bari jeung bisa sare heula. Da heula. Ah nyase we pokona mah. Digaji sabaraha, Pak? Mun digaji sabaraha? Cik, etang atuh, lah cukup-cukup etang. Da teu make angkat sok asa teu dibere. Pan kitu nya sifat jelema mah. Jadi jelema mah lamun kana merena Minang sok poho teh Teh Bu. Siga budak ibu geura dibere duit ku emang jeung uana ngan 100.000 padahal. Sataun sakali di lebaran hungkul. Eta budak leueus teu. Diinget-inget teu. Wah, eta kaindung bapana. Wah, bos si emang bageur. Si uang bager mere 100.000. 100.000 disebut bager geura. Beli jeung sataun sakali. Ari indung bapana mere sabaraha? Pernah budak abrak-abrakan dibere ku bapa jeung ku indungna? Kere-kerenya. Dititah hese teu. Ku emangna jeung ku bibina mere 100.000? Kunaon tah? Ku sabab ku indung bapana mah unggal poe diberena. Jadi asa teu dibere. Ku emang jeung uana mah sataun sakali mata kahareup ye ngarah budak ngahargaan. Kema mere teh taunggal poe sataun sakali ngarah karasaeun kalau teh bageur. Pan kitu nya Bu, sok ibu di pioran di pasian ku caroge batur jeung ku caroge sorangan, kira-kira ingetna ka saha Bu? Nya. Ku salaki sorangan mah unggal poe dibere asa teu karasa. Ku tatangga 2 juta. Wah, abrak-abrakan. Bapak, ieu tatangga mah bager-bager teuing. Cik si bapa lah biasa we atuh, bukan bapa teh leuwih sakit. Bapa mah kewajiban. Tah, nya. Ah, mata kadang-kadang nyebut nya sok teu kahalarti ibu teh. Ya sarua siga urang ge kitu. Dibere ku jelema jeung dipasihan ku Allah, da inget kene ku jelema teh. Buktina naon imu tina tadi diberengan sabulan sakali berjeng 2.600.000 da oh eta kasieunna gede eta ka jelema dipasihan ku Allah unggal poe da teu karasaeun nya sok kenapa urang itungnya Pak nu ku Allah tara eureun dipasihan naon Pak tah napasnya lamun bapa napas ngagunakeun naon entar make oksigen nya anu ukurana sakibik tah sakieu
Ite sakibik teh bu kemampuannya ngan 3 jam. Dipake normal ya 3 jam teh. Dipake normal teh teu dipake lajo Persib. Nya pa lajo Persib mah atuh pak emosi nya elehan wae. Nya draw, nya jauh, nya panas. Rek teu bae kumaha gancangna eta oksigen sakibik. Beak sajam ge atuh bari gogorokan. Wah si goblok, goblok. Wah teh setengah beak. Nya atuh beak. Dipake demo pake pasea mah beak. Ieu mah dipake normal, Bu. Teu dipake pasea. Teu dipake demo. Teu dipake gogorokan. Ieu mah normal we, 3 jam teh beakna. Makanya kebutuhan napas sadinten sabaraha kali? Sabaraha jam atuh kitu? Aya liburan teu bising di dieu aya liburan gitu. Teu liburnya 24 jam. Kemampuan ngan 3 jam berarti sabaraha kali isi ulang? 8 kali isi ulang. Lamun sakali isi ulang 30.000 we harita sim kuring nuju pun bapak mertua teu damang tadi nusok bagian isi ulang teh 30.000. Duka aya geus naik duka turun dah. Asa hese-nya turun di urang mah. 30.000 we nya. Ya abdi ngitung lah teh hese, geus menang ngitung ti imah imah soalna. Kudu ngotret deui lila deui ngotret deui. Sigana we pa lila deui ngotret ah ieu mah geus menang ngitung ti imah geus 30.000 we. Kali 8 berarti saudara 240.000. Gaji tadi seberapa di kantor? Sadinten? Napas sungku 240.000 sapoe. Beri jeung kudu mamawa tabung berat. Ya nya da can aya tabung portable atuh. Ya pan can aya nu make bluetooth, make wifi can aya pan. Kabayang ngaji ayeuna di dieu. Wah, ieu aya bae di dieu. Ngabeng atuh ieu tabung. Kaya penitipan tabung kudu maya 2.000. Ah, ribet. Can make masker, can kudu make selang, ngomong kituan, ah riweuh bu. Tapi jabunya 240.000, sapoe, sabulan, kali ke, nih kali 30, udah awal liburna napas mah, kali 30 sabraha, 7.200.000, tah geningan, ih pinternya, ah menang nyiapkan ti imah itu. Ya kudu kitu sagarupa ge pan tukang sihir ge ti imah heula nyiapkeun. Jadi sigana hebat padahal lain hebat disiapkeun heula. Tah eta 7.200.000 Bu kakarak napas sungkul teh ti alo teh can soca, can cepil. Ibu sakitu tipi ngecuplok 80 inch. Terus kerapatan, kerapatanana teh yeuna kerapatan. Nana namina teh mun gambar teh. Tah resolusina ka rarapat eta Bu. Tapi panonan geus hitam putih, cik kira-kira nikmat mah. Tuh. Ya kan panonan hitam putih mah lain tipina. Jadi we sakitu tipi alus ge teu jelas. Matak nu nikmat mah lain tipi alus ya bunya. Tapi panon nu sehat. Lamun panon sehat sakitu tipi butut jelas teu? Jelas bututna. Nya jelas kan bututna angel. Tipi panon naruk sama sakitu tipi alus da butut eta. Jadi panon nu mahal teh. Lain TV, lain headset anu canggih teh ceuli, headset nu alus ge ceulina bonge mah ta ieu speaker ieu. Sanajan speaker di alus-alus ya, Pak, bonge. Hele. Naon cenah? Batur sareuri teu puguh naon cenah kitu. Nyalahkeun batur sirik manehna teh kadenge. Kana eta. Nya diitung-itung lamun urang jujur mah digaji ku Allah teh geus ah urang geus miliaran. Eta teh digaji kenaon teh? Digaji pedah salat lain. Eta digaji napas bil pedah salat lain. Lain pedah hirup. Jadi salat mah can digaji nu bieu tarasa ku abdi acan can asup gaji eta. Napas ningali ngadangu eta mah gaji hirup lain gaji ibadah. Ke ibadah meunang deui bonus. Sabaraha? Kieu lah gambaranna mah ceuk Nabi. Rok atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Sholat dua rakaat fajar, itu teh wajib sunat. Sunat, beri jeng dua rakaat, seberapa menit? Lima. Nu opat wae lima, manya iya lima kene ya. Nu opat rakaat wae lima. Maca kulhu, ah dua, paling gak tilu menit. Malah ayo nubah keting kurusuh, kulhu dibagi dua pak. Malah kacang. Nu penting mau maca surat, cerapan di nakulah, fakro umat ayah sal mila Quran. Jadi dalih teh dipakai dalih teh. Bagi dua gancang we. Tapi cek Allah naon khairun minad dunya wa mafiha. Leuwih alus tibatan dunia jeung eusina.
Naha tadi teh acak bapak mah surga. Nah, surga leuwih alus tibata dunia jeung eusina nya sok bayangkeun. Cek Nabi cenah Allah teh gaduh 100 rahmat. 1% tina 100 dibagi-bagi ku Allah teh keur saalam dunia, timimiti nepikeun ka poe kiamah. Tah nu karasa nikmat poe ieu teh tina 1% dibagi-bagi, Pak. Naon kanikmatan teh? Ngadahar jengkol karasa jengkol. Ngadahar uyah karasa asin, lain karasa uyah karasa asin. Pedah dia jengkol karasa jengkol. Ah eta sok tebak-tebakan ngajawab teh. Ulah sok bae nunutan. Sekali kitu nu bobo. Nya. Daripada sok bae ngajawab ka ditu ka dieu keneh bobo, jempe bobo mah. Nya sok sing tibrak geus. Geus leungit tunduh mah Pak, seger teh ngan usah geus eueuh kitu hungkul. Sok ngan minimalnya untung keneh seger daripada aya otak jangar ngaji teu asup, dua rugina. Mending kene nya Pak otak segar usah deuh bae da geus seger kana eta untung atuh. Di mana sare tibra iwa ti pangajian. Nikmat pangajian mana bagi dieu ke tibra kitu. Ta eta Pak. Eta kanikmatan dieu bisa nikmat kieu nya Pak nya nepikeun ka bapa geus loba gaya ieu teh mu ti tadi mah bapa mah. Geus anu kieu. Anu kieu, anu kieu. Anu kieu. Wah geus loba gayana. Tapi kan eta teh nikmatnya. Eta tina 1% anu dibagi-bagi salam dunia. Tah sesana cek Allah bakal dibikin ke ahli surga. Cik, seberapa persen ahli surga menang napa? Seberapa? Tehnya salapan-salapan, balik-balikan deh kira. Luh lila deh, nangkin balikan deh. Apa cek Allah tina 1% dibagi-bagi? Oke, sesana ke ahli surga. Berarti seberapa persen ahli surga? 100, lain 80-salapan. Bisa kabayangku bapak nusa persen we sakini matna bade dibagi-bagi komongke 100% matak cek Nabi khairun minad dunya letik dunia mah akhirat mah leuwih gede matak lamun aina nu sunat we sakitu gedena kumaha nu wajib tah eta jadi abi rek naros ti mimiti bener Islam teh loyog jeung fitrah lain gampang Islam teu hese mudah tidak sulit. Sok ku bapa cek mana nu hese. Tahajud hese gampang. Gampangnya Pak, make jeung hese. Ai tahajud jam sabaraha mulaina? Hah? Jam sabaraha mulaina tahajud? Nu bikin ka poho tahajud teh rahayana. Kacirita makena. Keureunnya Pak, sakitu tara tapi geus kabayang gampangna. Nya ana make we. segitu teka terapi gawe segambar kagambar gampang lah kumulah mau dipi gawe ya kan tahajud teh Pak sarwas jeung sholat witir ari witir teh paling seetik sarokaat terus sholat sunat macek Nabi menang sanajan jag-jag sehat bari diuk ngan satengah pahala tinu nangtung sok rek teu digampangkeun kumaha nya sarokaat bari diuk oh cenah kagok sok atuh 11 lila teuing. Jadi kumaha tuh? Ah kajeun teu we era. Ah. Eda kitu we urang mah nya, sok. Mata tempo, naha kencreng bet kosong we. Rek geusian seuleutik, ah era ku Allah mah nya cenah leutik. Saatu gede teu boga. Jadi kumaha tuh? Ah geus bae cen. Kosong we. Nya kedah mah nya Pa atuh peperihan leutik teu bisa gede atuh. Eh, tibalik. Henteu da kudu kitu urang mah. Da kusabab dilatina nu leutik we jadi leutik. Sok lamun nyontokeun ustad nyabunya Pak nyontokeun ngabusi kana kenceng biasa ku duit 100.000 atau ku duit 2.000 ku duit 2.000 matak nyontoan teh nu leutik we matak leutik wae asupna teh contohna teh nu gede mending 100.000 ikhlas mending 2.000 teu ikhlas nyapa kurang teh kitu nya contoh teh urang mah tibalik wae mending 2.000 ikhlas mending 100.000 teu ikhlas tah kitu nya jadi we leutik ah cuman kana ikhlas leutik we. Kena mah cantoana teh nu gede nu alus, Bu. Mending bapak tuh 100.000 ikhlas, mending 2.000 teu ikhlas. Oh nyanya mending ikhlas sok 100.000 pan kitu. Tah eta Pak. Tahajud mah gampang. Sok jeung Liga Champion penting mana? Liga Champion mah apa moal anu jam 4, jam 2, jam 1 teh. Jam 4 mah geusan, paling siaran ulang. Tapi sholat tahajud kan tahajudnya banyak 11 rakaat seberapa menit 11 rakaat
kali-kali-kalikeun we opat pikeun opat 5 menit opat 5 menit tilu 5 menit teh bae lah tuh mah 20 menit nah cenah 5 jadi 20 nyalahkan 20 lah bari ngalamun teh apa jadi poho wae surat teh naon lila 20 menit matak lawan aya jam opat aya mah nyala jam opat lebih 10 nya lawan aya ngalakukeun salat teh setengah opat kaburu keneh teh kaburu wah dua kalinya dua hentakan teh Liga Champion mah bu sakali main teh 2 kali 45 menit berarti sajam setengah can jam 2 hudangna nya matak lawan rek diudag berat mana lalajo Liga Champion jeung salat tahajud berat Liga Champion. Nah, tadi Liga Champion-nya putihnya lila, tahajud mah nya rada beurang, nya ganca. Bisa bari diu. Bisa sarokat minimal, coba sarokat seberapa menit teh? Wah, sarokat ya teu nikmat. Sarokat bari diu. Ngan meureun satengah pahalana. Gampang. Ceuk sahese. Sok ibadah haji. Hese gampang Pak ibadah haji, Pak. Ari ibadah haji mahal murah. Bu, mahal mirah bu ibadah haji, Bu. Mahal sabaraha? 40 juta. Ah, 40 juta mah ah katipu berarti Ustaz Udung ya. Ibadah haji mah Pak tiba heula ge gratis. Nu kantos ibadah haji jeung umroh sok cobi ka ditu tinggal. Aya nu masang kencleng di Masjidil Haram. Infak pembangunan. Bantuan untuk renovasi eueuh rek sopa marwa eueuh nu nyekel kencleng rek jumroh eueuh nu kudu mayar impak batu cenah kitu bising rek meuli batu di bungkusan batu 77 siapa teuing cenah orang Indonesia lamun ka ditu aya bahan kitu di plastikan 77 pak ye sarea can aya tah bising rek ka ditu bener can aya eta teh ide ti ana ye. Jadi lamun ibu jeung bapa rek jujur, da eueuh mayar haji mah gratis. Gratis, Pak. Masuk ka Masjidil Haram gratis. Ka tempat sa'i gratis, ka tempat jumroh gratis. Ka mana-mana urang rek datang ka dinya eueuh nu mayar. Mah cenah abdi beut 40 juta. 40 juta teh lain ibadah haji eta mah. Tiket pesawat, nyewa hotel, mayar catering, mayar bus, mayar naon deui, Pak? Paspor, mayar ustad, mayar ustad. Lain nggak ya ngaos-ngosan ustad. Eta, dah haji nama gratis. Matak ibu sih gratis sih gelombang nggak itu gerak. Gratis kan, insya Allah karena kejo mos itu. Ya dah lompang mau lebih mos kejo itu. Kan ia malah mulek jujur, dah gratis haji mah, teberat. Dan nggak beratkan mata tukang pesawat. Lain Islam nggak beratkan mah, nu Islam mah gampang. Matak timbul pertarosan kunaon jelema masih kena nganggap berat karena Islam gitu padahal Islam saya itu gampang enteng naonnya terus Islamnya teh fleksibel teribatkan Islam ternyata yang jadi masalah ada 3 minimal Pak ya 10 menit deh ya kita bu suara biasa dia rengsek oh sok ngasih jenan lah. Ini sabdenya ya. Ayat 3 Bu. Tinggal ke ibu jeung bapa tinggal ngecekeun. Lamun ibu jeung bapa meunang syariat Islam asa berat, ayat 3 kemungkinan. Tinggal matchingkeun we kadinya mana nu asup. Nah, naon alasanna Islam jadi berat? Kahiji, kemungkinan jelema ngarasa berat ku Islam teh ku sabab salah faham. Jadi lain Islam nu berat, tapi urang nu salah mahamkeun kana agama. Dupi nu wajib teh bu salat teh nutup aurat atau nganggo mukena bu. Kan? Tuh nutup auratnya. Kunaon nutup aurat? Tuh geuningan kunaon we berarti gampang hese. Gampang kunaon we. Ngan ku sabab unggal kawin sok aya seperangkat alat salat, seperangkat alat salat ya eusina teh pan sajadah teh. Sarung kena ngan eueuh kunci masjid unggul teh teh Pak. Da kudu jeung kunci masjid atuh pas seperangkat alat salat ya ibu we daek ditipu ku bapa. Da keur bogoh teh aya bunya, keur bogoh teh sok pikiran teh tara jernih.
Sakitu bapak teh seperangkat alat sholat ditagih jeung masjidna teh teh Bu. Ibu menarimakeun we eta sajadah, mukena, sarung, kopeah eta. Matak tuduhna boga pikiran, oh mukena teh naon? Kostum sholat. Matak aya eta teh aya Bu nudugikeun ka geus abus ka masjid teu jadi balik deui. Kunaon ibu cenah teu jadi rek sholat teh aya mukena. Padahal kan sanes kelah ngamu mukenana kan, tapi nutup auratna. Kunaon nutup aurat? Kunaon we. Tak kohor teh teh ieu aya payeuh panjang ye pake. Eta ibu lamun hayang rada praktis ibunya bisa buka kardus ulut lemari es pan gede teh. Wes we bolongan e panona cukup. Enak. Itu teh nutup aurat teh. Tuh gampang sama. Napa? Teu aya hesena. Nah, kalabat tadi matak lain salah agama nu berat. Salah orang, salah paham. Kapungkur di daerah Simkuring di Cicaheum, Cicaheum teh lembur pun biang teh sarus. Jadi abdi teh matak dua abdi mah tinu sepuh jeung tinu anom. Nu anom di logam, sepuh di Cicaheum. Ni sepuh teh pan ibu Simkuring, mah ibu mertua kitu nu anom ieu. Lain dua pamajikan lah kade. Ite no anom teh ite ibu mertua tanu sepuh pun biang di Cicaheum. Keur SD pak eta mah. Aya tukang kredit nya orang mana kredit teh orang Tasik bisa nama. Ite sok baheula mah pak sok mawakan baheula mah can usup online bu dagang teh. Jadi di bawa barang teh. Kana ieu mah kali nempokeun gambar gitu ibu butuh naon? Klik we kirim. Baheula mah eueuh. Motor di bawa baskom panci teh dibawa kana rancatan. Apa rancatan? Nah, yuk apa kira dirinya hese rancatan teh wadah wadahan kadinya. Teh beri mau keresek bu. Eusina teh sarung yang kopeah. Salah seperangkat alat sholat teh ya. Jadi kalau mau rek sholat teh, teteh bu kolor teh dibuka, dah cina najis. Halus padanya. Ya saya kan memang gitu. Temuan orang mau najis ke sholat buka. Nah, di kopeah karena kopeah teh kernahan. Salah pan cina ini gerupa madegan. Lamun ker sholat, tempat pang sujudnya teu meunang kahalangan. Jadi mau kahalangan ku rambut, ku kain, kudu naon disingkapkan gitu pan. Kalau sujud singkapkan, singkapkan. Ah kagok. Jadi we kopeah tuhnya. Jadi inovasi teh gara-gara naon? Gara-gara hese, gara-gara susah. Ada berak kikituan, kikitu ah geus di kopeah. Jadi ngaraknya di pas sujud teh teka dia buk teh ku kopeah. Salat. Nah sakali mangsa beureun si bapa teh ari sarung dibawa kopeah poho. Kebingung atuh, atuh. Malah dianggapnya kopiah teh seperangkat alat sholat teh. Lamun teu make kopiah teu sah teh, Pak. Wah, hulang tanya urang sieun kolor aya. Kitukeun we. Dika singkulin teh, nah aja kopiah teh kieu. Si goreng kolor dipake coba atuh. Apaan tadi teh kolor dibuka teh bising najis. Eta ngabelaan kopiah lebih dipake najis. Gara-gara naon? Salah paham. Jadi lain agama nu hese tapi salah paham dina merenahkeun agama. Mata karita nalika turun surat Al-An'am ning alladzina amanu walam yalbasu ima walam yalbisu imanum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Jama-jama nu bakal meunang kaamanan jeung pituduh ti Allah teh jalma nu iman bari teu nyampur adukeun kaimanan jeung kazaliman. Katampi ayat eta sahabat ngaraos abot ba alah cenah na ieu ni berat-berat teuing cenah nah abot abot nepi ka laporan ka Rasulullah cenah kunaon mangga abdi pasian ayat nu mana wae tapi ulah nu ieu cenah nah kunaon berat teu bisa diamalkeun teuwas nabi teh nah mana aya manya kan Allah teh geus janji moal mungkin mere taklif anu di luar kemampuan ieu ayat-ayat teu bisa diamalkeun cenah nabi teh nu mana bacakeun ku nabi ku sahabat teh. Tak apa cerita ayat eta teh ayat kalimat temenang nyampur adukan iman jeung kazaliman. Sedangkan disebut kazaliman cek sahabat teh. Sama sahabat kan mahamkeun sesuai dengan zohir kalimat. Ari kecap zolim ke orang Arab teh sagala pagawean nu bakal ngarugikeun batur. Naon we? Umum. Lamun dolim secara umum kira-kira bakal ayat teu jelema nu teu dolim. Moal mungkin sabager-bagerna jelema aya teu pikiran goreng patut. Tah eta teh dolim dina bahasa Arab mah. Matak sahabat bingung eta kumaha ngamalkeunana sabab moal aya jelema nu bisa leupas dina zalim. Matak abot Rasulullah ya ayat teh.
cek Nabi laisa kama kulta. Lain kitu maksudna ayat eta mah. Dolim didinya mah dolim nu dimaksud siga ku Luqman kabudakna. Ya bunaya la tusyrik billah inna syirka la zulmun. Tah dolim didinya mah syirik, jang cenah lain nu eta. Oh, kitu mah kitu mah bisa. Tuh. Jadi kunaon beut berat lain Islam nu berat, salah paham. Nah, nu kadua bisa jadi berat teh lain salah paham. Tapi teresep hatena sempit. Lamun jelema geus teresep kira-kira aya nu gampang teu? Moal. Keur jelema nu hese mah tong wakan nu hese nu gampang we dianggap tah eta. Matak naha tahajud beut hese, Liga Champion beut bisa. Alasana mah nu tadi. Ai tahajud mah teresep, Liga Champion mah tuh kitu. Nah lamun disebutkeun kitu ngaku moal. Beureun teu amok tah ieu jelema teresep Islam cenah. Naha ari ngaji hese ari nguseup bisa cenah kitu. Ai teu maos mah nya calik we teh. Make jeung disada jempel we. Cek Ustaz Lili kapungkur emut keneh anak mah. Yeh, jelema dibanjir ku cuka ngajarete. Lain salah cuka. Tapi cincir ini awakna ayah bohak. Dalamun awakna bersiwa bohak mah dicuka banjir sakumaha ge. Tiis weh. Dinahbut ngajarete. Tuh. Jadi lain cukana dipiceun. Awakna cina bersihan. Itu tete. Cek Ustaz Lili kapungkur emut keneh. Ngan ngejelas naon. Taeta. Sok ibu diajak ngusup. Padahal ngusup capek tuh pak. Capek naonnya pak ngusup. Masangkan ya alungkan. Tenden. Cicing weh. Cicing. Tapi eta ibu dah. Ih ingin. Hoy weh ngomel. Oh itu irah apa. Ngusup. Ngomel. Kunaon. Sebab ibu mah terasap ngusup. Jadi kurasap mah. Nu hesege jadi kerasa gampang. Tapi lamun geus teresep nu gampang ge garasa beres we ngeuseup bagian ibu nyebunya balanya ke pasar baru. Wah eta ibu toapna di pasar baru Bu. Wah kan ibu mah teh beda 500 perak dia udah ge teu. Kadieu kadieu pa wah toap ka luhur geus tingkat opat pa geus nu murah teh dihanap. Ka handap deui. Saha anu ngomel? Bapak naha teresep? Ibu mana hati ngomel bajeng capeknya banyak nah darasap tuh gitu sarwa dina agama kayak gitu buah-buah lain agama nu berat tapi hati orang nu sempit nepi ka agama karasa berat wih damelnya pak balik di pabrik balik di kantor begitu grek diuk teh jauh ngong adan Allahu Akbar Allahu Akbar maghrib teh cik buru-buru sholat buru-buru diuk. Ente ima bapak bu, kan ibu mah calik, ibu bapak bu ima. Balik ngusep. Balik ngusep, gek diuk, ngong adan maghrib. Biasanya teh gura-giru kada sholat atau lalas son heula biasana. Ya. Jarang nu gura-giru kana sholat, pasti diuk heula teteh. Nginum heula, cek ibu teh, pak tuh sholat heula, kedei. Oh, kata bapak nyentak disebut sholat. Kadai capek panas, aduh. Kakak gegek di telepon, Pak, ya duit rek dicokot ayeuna atau isuk? Ayeuna. Bapak teu capek henteu. Jadi tita tadi teh lain teu gura-giru suatu lain capek mun kitu mah. Kunaon tah? Teresep. Aye salat, aye duit mah resep, aye salat magrib mah tah kitu. Tapi lamun ditanya bapak resep henteu, teresepnya, wah, beruntung amek. Tapi tanyakin kana hate sebab jelema nu resep mah bakal nyambung kana pagawean. Ketika orang mencintai sesuatu itu akan berpengaruh kepada apa? Semua anggota badan itu akan terpacu untuk apa? Melakukan. Itu ciri cinta. Siga kapungkur ibu-ibu emut kene teu nuju keur bapak gudag-gudag ibu. Yang nuju cacan nikah pan cacan nikah mah nya Bu, ibu nu diudag-gudag. Lamun geus nikah bapak diudag-udag, man. Minta balanya diudag-udag gue. Ya bu, ker bobodohan, ker usum bobodohan, teh bobogohan. Wuluh, eta bapak berarti kunyah ka ibu, udah gancang itu. Ditelepon, buru-buru diangkat. SMS, buru-buru dibalas. Tenelepon, nelepon.
uplak teh nelepona. Ni uplak teh setengah jam teh karasa. Beak pulsa eusian deui. Kunaon tabet kitu? Cinta teteh bagating ku bogoh, bogoh mana na oge bakal dipigawe. Ya Pak. Keur cape keur kegek di telepon. Beb, oh nyebut lagi beb atuh. Wah, non Bob jeung kitu. Beb jeung Bob jadi. Beb tiasa cenah ieu pang jemputkeun. Siap. Wah, jol siap atuh. Teu nanyakeun di mana. Teu keur bogoh teh atuh hayangna teh nganterkeun wae. Siap. Tapi cenah wios teh kada ada hujan. Wios hujan ge aya jas hujan. Eta pinternya Bapak, cerdas atuh da. Kita jelema cinta mah. Jadi jelema cinta mah lain poekeun Pak, cerdas Pak. Tulis buat poekeun bising teu ngeunaheun cerdas ulah. Cerdas. Cara berpikirna teh, ah pokoknya mah hayang ngajemput. Mulai cek si bebebna teh, jangan bebeb datang terus terkedah lah, kena angkot weh cina, iya hawa atas, is, entah, bisa enung ngeheroyan, walah kita si bebeb, bebeakan kita perhatian, belajar ini. Kuna ontah, bogo, cinta, nikah weh nyabunya jeng ibu. Basi gak pahala, sarawan, nelepon, ngan hese diangkat, SMS, tara, sekali diangkat, naon atuh nelepon wae kaluman, doh, eta bapak, kunaon tabet kitu tah, buah buah sadus, geus mulai ya meklekan cinta teh ya, nah, dah kitu jelema, ya cina apa nyantur ke, cap ke karena cina balik ngusep cina gitu, udah jadi alasan ya, nyana awak, anu, bahala mah teu ngomong kitu, dor-dor wae nyabu, nah tadi pakai alasan, jadi lamun geus leungit cinta bakal cerdas moal. Cerdas anger. Anger cerdas. Ngan cerdas cerdas nolak. Eker bogo mah cerdas hayang dipake. Eker tersebut cerdas hayang nolak. Sarua cerdas nama. Ya cina, ya cina jauh anu. Kana angkot atu cina. Misalnya nunggu hurayan baik. Wah. Kana angkot jadi gitu. Iya, iya bu. Tah, kana Islam ge gitu teteh. Mata kalau mau ditanya cinta ke Allah, cinta. Uplok teh jeung Allah lamun ngobrol. Hah? Nyapa ai salat teh keur ngobrolnya, Bu. Pancek Nabi teh ari salat teh yunaji robau anjeun teh keur ngobrol jeung Tuhan anjeun. Ai tadi jeung kabogo setengah jam, sajam teu karasa ngobrol teh jeung beak pulsa we. Eta jeung Allah nu dipika cinta ku bapa jeung ku ibu uplok henteu eta ngobrol. 5 menit. Keur salat mah usahana panjang geus usahana euy entong dijang lilat teh itu ongkos cinta ka Allah teh ngobrol teu uplek digerawan ku Allah gura-giru teu tuh nya ongkos cinta teh nya mati loba nu gombal pa ieu teh nu kitu teh ngaran teh gombal Bu jadi siga nu bener we siga bapa ka ibu hayo we ngalpa teh mama I love you duh isuk-isuk mama I love you aduh. Tapi unggal bulan terak keluar duit bulanan, cik. Eta bapaknya ada ke ibu. Tuhnya. Sakitu bapak, I love you, I love you. Ini bulanan terak keluar, emang buka umal, gitu dengaran. Tah, sarwa jeng ke Allah. Sikan ho-ho, nyanyi rindu pada Allah. Kami pemuda, pemela, kemah. Sikan ho-ho, weh, kira gitu. Aduh, ribe. Mungah capek, tunuh, gitu, man. Kumal, kumkul, lah, gitu, teh. Tah, iya, iya. Matakna bisa jadi lain Islam nu berat tapi hati orang anu sempit. Benarkeun hatena. Tah nu terakhir, nah terakhir teh tereh tamat nya Pak. Ieu teh sengaja ngalah jadi tanaga kalimat terakhir teh. Ibu geus teu nu terakhir. Tah ieu rek meusah. Padahal lila keneh terakhir teh Bu, bisa kan episode terakhir teh bisa di 2 episode geun Bang. Dina film Sinaruto ge anu kadua anu kahijina gitu. Yeah. Lese terakhir teh kaji kaduana geus mah direk ngeusan teh aya nu kaduana. Naon nu katilu? Tah nu katilu bisa jadi berat lain salah paham. Lain hatena anu sempit tapi sikon situasi jeung kondisina anu sulit. Mungkin ku sabab masyaqah, masyaqah teh sulit melaksanakan perintah atawa ku sabab madorot. Bahaya lamun urang ninggalkeun panyarek. Maka kondisi nu siga sikon siga kieu bakal nyebabkeun urang berat ngalaksanakeun ajaran Islam. Lain salah paham, lain terasa ngan sikon. Tah,
ngan di dieu sikon mah lamun urang berat gara-gara sikon, ku Allah langsung diberes solusina, disebutna ruh soh keringanan. Bapak ieu rek wudu eueuh cai. Ci kira-kira bisa teu wudu teu make cai? Kumaha? Ngarebah pertanyaan. Sebalikan deui, lain nanyakeun lamun teu bisa wudu ganti kunaon lain. Pertanyaanna teh rek wudu, teu aya cai. Tiasa wudu teu nganggo cai. Ya moal tiasa ari ibu sok kumaha wudu mah teu make cai. Tayamum, tayamum mah lain wudu ti tadi ge. Tayamum mah pengganti wudu, lain wudu. Tadi ge kuanya pengganti sek desa sek. Sanes padahal disebut pengganti jadi lain, naib fa'il teh lain fa'il, pengganti tina maf'ul bih dibedol teh gitu. Tah eta ge kitu. Tayamum teh lain wudu, tapi pengganti wudu. Pertarosan abdi lain, lamun teu bisa wudu ganti kunaon lain. Pertarosan abdi rek wudu teu make cai, biasa moal. Tah kitu. Hese teu? Hese. Sulit teu? Tuh geuningan sulit Islam teh nya. Maka ketika kesulitan seperti ini, ku Allah langsung diberi solusina. Teu kudu riweuh cek Allah teh. Wa in faman kana wa in kuntum mardo aw ala safarin aw jaa ahadu minkum minal ghaiti aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an, tak kitu tadinya eureuna teh. Ulah naon? Aw jaa ahadu minkum minal ghaiti aw lamastum nisaa falam tong tadinya. Falam tajidu ma'an, tak ieu jawab syaratna teh. Fatayamamu. Mata ke merenahkeuna teh wa in kuntum mardo fatayamamu. Di mana anjeun gering? Tayamum. Kunaon betayamum? Aya cai atawa henteu? Rek aya rek henteu. Pokona alasana gering. Wa in kuntum ala safarin fatayamamu. Kitu. Di mana anjeun keur nyaba? Tayamum. Aya cai atawa henteu? Rek aya rek henteu lain eta alasana. Ieu mah sapat. Tapi dina sakali mangsa aya jelema gering henteu, sapar henteu, meunang teu tayamum? Kenging. Iraha. Iraha. Kunaon alasanana apan tegering? Tah, palam tajidu mante kadinya asukna. Sebab lamun kabeh nu gering, nu sapar alasana eueuh cai, nah bet capek-capek bet nyebutkeun wa in kuntum mardo. Enggak, saya langsung palam tajidu man, fatayamamu, beres. Tapi disebutkeun sangaja ku Allah tadi, naon? Dirinci ngarah naon ngarah jelas yen fatayamamu teh balikna teh wa in kuntum mardo wa in kuntum ala safarin atawa teu mardo teu safar tapi teu boga cai fatayamamu maka tayamumlah. Naon tayamum teh Bu? Eta mah fungsina, ieu mah tayamum hartosna naon? Ba naon Pak? Tuh sigap eunah bapanya, bapa mah pintar Bu, teu tadi cicing we. Naon Pak? Tayamum teh hartosna Pak? Wah, eta mah lagu atuh suci dalam debu. Aduh ya beda rit, pemusik mah kadinya we jamu. Ai tayamum teh hartina al-qasdu, menuju. Matak fatayamum teh tuju lah. Teangan ka ditu. Naon? Sa'idan thayyiban, debu yang baik. Kalau geus kapang rek dikumaha famsahu usapkeun cenah lain dipagsilu kade lain kumah usapkeun mata tong digosok-gosok tayamum mah usapkeun kana naon famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu tak usapkeun tak digosok-gosok lain membasuh ieu mah mengusap asa meni gampang-gampang teuing apan rusuh ngaranna ge. Eh rusuh teh keringanan. Eh dirang aku keringanan tapi susah. Eh teh nunjukkeun keringanannya. Matak debu lain taneuh. Ai debu teh taneuh ngan taneuh can puguh. Tuh. Ai debu aya di mana? Tuh, unlimited. Lamun taneuh? Tuh, matak debunya leh dititah ku taneuh, ku debu. Lamun ku taneuh jadi riweuh deui atuh karena sarua jeung cai taneuh mah terbatas.
tapi lamun so'id aya di mana-mana. Ngapung so'id mapan yasudu ila sama. So'id teh taneuh cenah turobun yasudu ila sama nu naek kaluhur. Atuh doa di tempat yang paling atas. Matak so'id mana kaca aya, na tembok aya, na mobil aya, na pesawat aya. Jadi ibadah jadi teu kudu riweuh mamekal taneuh. Ini kudu dikedukulan lebih kena siku, candi sangrai heula. Makanya ibu tau katanya, cai wae tasakil di pesawat mah tebenang dicarekan. Kunaon, lain tebenang hinum. Kalau mau lupa mawa cai, beban semakin bertambah. Kayak kahanap kalau batin mawa cai, cari tambah tanah deh. Makanya jamaah haji, tebu saklotatnya 450. Lamun etasa tanah etasa letar, wesa urang, jika sebenarnya 450 letar. Kahanap nyecep tak pesawat. Jadi we riweuh cenah Islam Islam nu riweuh, urang nu salah paham. Padahal lain taneuh tah debu. Usapkeun. Nu kitu namina naon? Rukhsah. Maka ketika tidak ditemukan air teu kudu riweuh. Tah tayamum. Susah teu deui? Leungit we kasusah teh nya. Maka Islam menunjukkan agama yang mudah dan enteng. Ngan tah kemudahan ieu teh ku Allah dibere batas. Lamun teu dibatas geus jelema jadi tasahul. Naon tasahul teh? Terlalu menganggap enteng. Matak dina Qur'anna di ayat 2 batasna. Ruhsoh menang teh syaratna 2, goiro bagin nu kadua wala adin. Tah eta teh batasan ruhsoh. Jadi lamun jelema 2 syarat ieu tidak terpenuhi, maka eta teu sah ruhsohna. Lamun ngalakukeun nu haram tetep dosa. Lamun ninggalkeun nu diparentah tetep dosa. Padahal fungsina ruhsah teh keur ngaleungitkeun dosa nu eta. Tapi di mana leungit dua syarat ieu, maka batal. Naon? Kahiji goero bagin. Naon goero bagin teh? Goero bagin teh tidak ada keinginan dari awal untuk melanggar ketentuan Allah ta eta. Jadi lamun timimitina kene geus hayang ngalanggar nyapa tetep dosa. Baheula zaman Persib main di Siliwangi, Pak, can usum jalak harupat komo GLBM wah can aya. Di Siliwangi main teh. Tah keudu sok ngaji mah teh sekak seter, Pak. Di satu sisi itu bobotoh, di sisi lain urang teh pan bobotoh Allah deui nya. Kayaknya bobotoh Persib bobotoh Allah kumaha ya. Nah, kunaon bersekak seter, apan mainna jam 4 Persib teh? Lamun ini sampe meh asar mah kabagian tiket, da Persib mah pinuh wae mun main teh. Ya lamun init geus asar teh geus saya mau kebagian tiket. Lamun init sampe asar bingung salat. Da pinuh atuh di lapang lagi rek dikitu teh wah kalaya kuno lalajau meureun. Bingung eta kumaha ya nya. Oh, ingat dina pengajian lamun sapar meunang di jama. Da eta mah atuh jam 12 teh cicing we di Cicalengka. Ngadaguhan adan gitu ngong adan teh salat duhur. Terus asar di jama, apaan kerja banyak beres di jama balik we ka Siliwangi. Alhamdulillah akang mah wajib kalakon sunah ke tanyakeun kana hate eta ka Cicalengka rek naon rek nyaba rek ngajama salat tah nu kitu teh bagin ngaranna berarti aya karep ta mah teu sah ta salatna anger. Nah teu sah apa nyaba lagi eta mah rek ngajamaah salat teh rek nyaba. Panumana mah lamun keur nyaba kan kitu nya. Wa idza darabtum fil ardi fala junah alaikum an taksuru eta mah kosornya lain bab jama beda deui. Dina jama bar dina keterangan lain. Lamun keur nyaba menang di jama. Lain hayang di jama kudu nyaba lain kitu kade. Lamun keur nyaba menang di jama. Lain bun bapa hayang di jama, hayang di kosor, jig nyaba heula. Lain kitu. Atau lain ge ruksoh gitu mah nya Pak. Ruksoh mah anggar we kewajiban mah nu pokok salat teh masing-masing duhur dina waktu duhur, asar dina waktu asar. Tapi keur anu nyaba tuh aya dispensasi menang ditarik. Menang asar tarik ka duhur, duhur tarik ngaranna jama. Ari ieu rek naon ye bobotoh Persib ka Cicalengka. Rek ngajama salat atau rek nyaba? Tah tanyakeun kana hate. Lamun rek nyaba meunang di kos jama. Tapi lamun rek ngajama salat teu meunang teu sah. Tah teh bagin. Ibu ye bisul dina tuur, Bu.
Terus saya ka dokter, kenging ibu nembongkeun teuur ka dokter. Balikan deui. Balikan deui nyoba. Ibu teh bisul dina teuur. Terus saya ka dokter, dokter nantinya kasep, jabu nyebager gitu. Kenging ibu nembongkeun teuur ka dokter. Nah, buat kenging bu. Abdi mah naraoskeun ibu nembongkeun teuur. Lain nemokin bisul, nemokin tuur, kenging te, temenang tuur teh aurat ibu, haram. Tapi lamun ibu kak dokter nemokin bisul, kenging te, tuh sanajan dina, acan usah sarua beda, tadu tadi teh bagin teh, so ayah ibu-ibu nu centil gitu, kadah dokternya kasep gitu ngorakinnya, ah cenah temong-temongnya di tuur, temenang. Lain nemokin tuur, nemokin bisul, tah menang. Ngarana teh darurat. Tapi lamun ibu nemokin tuur, sanajan e bisulan, teu menang teh aurat ngarana, lain darurat. Terus saya dokter teh mariksa ibu, kenging dokter ningalian tuur ibu. Kenging deui wae, Pak, ibu. Eta ibu, ulah teu ibu, tuur teh aurat sanes. Kade, ulah peda dokter sangeunahna wae ditempuan teu menang. Haram dokter ge. Nampuan tuur lain muhrimna mah dosa. Matak lempengkeun tah niatna jadi dokter terek naon. Matak mun dokter keur kuliah geus hayang pikiran teh teu macam-macam, tak keur kuliah geus dosa eta mah. Teu meunang dokter teh nyabunya lamun mariksa ibu teh nampuan bisul kenging teu. Tah kitu. Kenging nampuan bisul mah da eta anu jadi yeuna. Matak kad jadi dokter teh kudu bener-bener teh dijaga. Temenang nempok kok dia kalau urus otik lu temenang. Nah, eta tamu ni bagin teh aya kahaya. Tah, lamun dokter nempuan bisul menang. Tah nebi ka kitu apikna Islam teh nya ge dimudahkan tapi teu meunang ngamudah-mudahkeun nepikeun ka teu make aturan. Nu kadua, teu meunang melampaui batas. Jadi lamun tos dipariksa ka dokter, Bu, tuluy dibuka tuluy ditutupkeun. Hayo we disingsakeun geus tutupan geus beres. Tah lamun teu ditutupan berarti adin melampaui batas. Tah eta. Maka dengan penjelasan tadi yang ingin saya sampaikan sebetulnya berikanlah kemudahan. Lamun Persis pemuda Persis yang diterima ku masyarakat berikan kemudahan. Nah, sebab kemudahan teh adalah sesuatu yang diidam-idamkan oleh manusia. Tong ngahesekeun jadi jamiah teh. Lamun jadi jamiah ngahesekeun, tong reuwas lamun pada ninggalkeun. Berikan kemudahan, ngan kada kemudahan tadi teh apaan? Guero bagin wala adin. Ieu teh jelema teh teu ngarti teresep atawa sikon. Tinggal urang bagaimana menyikapi. Sabab kadinakeun mah loba jelema teh dipukul rata. Rek nu teu ngati, rek anu teresep, rek nu sikon dihajar we sarua. Jadi we karasa berat Islam teh. Matak jebunya dina Islam mah hiji kuncina. Lamun rek bereskeun masalah teh naon? Hiji kuncina nanyakeun heula. Pan Nabi teh kitu mun naon teh nanyakeun heula. Aya sahabat batul salat berjamaah mah cicing di juru teh ningalikeun. Nabi teh tetekeun, kadé sia, tu balai ke mana batul salat ngajedog henteu. Nabi teh kadé. Kunaon teh salat? Ditanya ku Nabi. Ya Rasulullah, abdi teh peuting cenah jima, rek mandi eueuh cai, bingung abdi teh kumaha. Berarti kan ieu jelema teu boga ilmu nya, teu boga ilmu tayamum berarti kan? Cenah Nabi, ih, teh cenah mah kuit awe ku tu ku taneuh, cenah ku debu, usapkeun kieu-kieu beres. Oh, kitu kenging meunang tuh kan. Jadi ulah tiba-tiba batur yeuh jul, cebet, yeuh neraka, neraka bid'ah. Wah, atuh cenah naon geus sumentak aya jelema ka karak salat geus dibid'ah-bid'ah di neraka-neraka. Eureun mah. Aing mah baheula keur tara salat eueuh cenah nyebut saya neraka. Aing geus jadi salat ka neraka, aing mah kajen geus entong. Cilaka aja mah. Tah ieu, Pak. Jadi dia kudu nanya. Tah ayeuna teh, Pak, urang teh sudah kehilangan pertanyaan. Dilamun naon teh diasumsikeun ku sorangan lamun beda jeung urang berarti teh jelema sasat. Ulah kitu tanya heula. Bising jelema teh teu nyaho, bising jelema teh poho, bising jelema teh kapaksa. Bising jelema teh nu tadi teh naon? Teresep.
Engke didinya urang bakal bisa nyimpulkeun kudu kumaha migawe ka eta jelema. Lamun ieu dilarapkeun dina kahirupan, insyaallah tah nu disebut jamiah ngagampangkeun teh eta. Kenapa? Selalu ada solusi untuk melaksanakan aturan, tidak punya alasan untuk meninggalkan aturan. Ah, tos cekap. Aduh, ya tos. Lah, kuning leuwih ti 20 menit ya. Berarti episode kedua. Ah, rupina cekap sakitu. Mudah-mudahan tiasa jadi tambahan ilmu. Minimal, nyiban pertimbangan kange urang, khususna ka ketua cabang tadinya. Tas siga kitu, weh. Saat bobon, tekedah riuh mikiran program kudu kumaha. No gampang, weh. No gampang, no mudah, no bisa kabe gawe. Naha, dan no pokomah lain kabe program kudu disiapkan. Tapi program kudu dijalankan. Nu gampang dijalankan yang bisa dipigawe, teta. Ulah nurutan batur, wah di itu maya kajian anu-anu, nurutan, bejeng diurang, eweh, yana alatna, nuripuh ke sorangan. Sanajan tadi, non program Ustaz Bobonte, tete lebih berat sebenarnya. Ini kan sabun, nasa'afi, ibadati robih. Ah itu pan, programnya teh menyeluruh, lebih ripuh sebenarnya Ustaz Bobonte. Ngari ripuh mana sebenarnya tete. Programnya tete ngari ripuh mana, wah tete. Program paling rongkah saudara mah spesifik we naon tah gitu. Nah rupina sakitu aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.